Lain, lain. Hah? Aya nyonya tuh ka dieu. Mana? Tuh. Ah. Wah, kebeneran euy. Ayo nyonya, urang nyatakeun cinta. Hah? Mang ngiring caliknya. Ayo sia Toy. Mana aya kawani teu sia nyatakeun cinta? Tenang man, tenang, tenang. Nyonya, urang teh nyatakeun cinta. Hah? Nyatakeun cinta? Ngaca heula atuh Mang Otoy. Ya, cek aing oge sia Otoy. Mana yang kudu ngaca heula? Eh, Keluar pikiran. Tang ngaca heula heula. Sakuan sakuan. Balik heula aing. Hah? Tah, nyonya, katanya geus ngasa tuh. Asepnya. Eh, ieu mah moal balik. Piomongeun. Ah, balik ah. Man kalau balik, Der mah mawa kaca. Berarti tah ngaca.